Orang Asia. Sabar, sabar. Ini. Ini. Ini.
Opat, ini poho kan? Jadi sekolah tak kelas opat. Oh, opat SMA. Oh, yang siapa tu sok? Wah. Kebanyakan pun sama cai, kata itu luar. Hujan ya. Mungkin yang mau ganti honor list nerima terus hujan. Alhamdulillah. Wilujeng wengi sadayana. Kebawa. Yang nangis kok kumaha? Hujan-hujan tapi sebut ke mana ya hujan. Masuk angin. Heeh. Mas Adi. Tuh hujan mah cai. Hujan hujan. Lujang wangi kena kawuran, entah panik katanya. Entah panik, tenang. Sok, cipu. Terasa itu lah. Hah? Oh, ada satu? Ke kamar arahnya? Udah seluak ini sih, kurang wangi. Oh, ini udah sekurang. Kurang-kurang. Bisa lo ngomong-ngomong aku, sok. Di lembur nama Kasep euy. Kasep. Oh. Eh teh tinggal nih di lembur nama Kasep. Iya teh lemburna. Di lemburna. Orang dia. Orang Bandung. Orang Bandung. Kan sami orang Bandung. Hari pulang ke lembur nama luyu jeung kelahiranana jadi jenis kelamina katingali wae. Katingali jelas. Begitu datang ke Jakarta ada robah-robah sanatik. Robah. Lamun ka daerah-daerah nu sanes beda. Geser-geser. Jadi ngajar teh bisa benerna akan apa teteh? Bisa akan bisa teteh lah. tergantung request urang mah hayu wae naon ge? Sok-sok anger. Ari siap sok naon teh ka aing teh. Ari rek ngambek bener. Hei, ari siap mah kitu wae. Kitu. Bisa sia kitu. Ye, dengekeun. Pugu anu kitu teh ngaranna extravagant kitu. Elah-elah hang-hang-hang ya, hang-hang. Dipikir-pikir aya masalahan. Masalahna naon? Masalahna kieu, maneh beungeut hujan. Heeh. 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 Bener. Sirah botak. Bener. Beuteung dosol. Heeh. Suku jebra. Heeh. Kanyut burut. Nah. Pamajikan gareulis jeung loba. Nyao. Eta ngarora. Nya ngarora. Alhamdulillah. Aing deui wae ieu mah da. Naon maksudna sok-sok? Ieu beungeut Kasep. Kasep. Burang kota, kota, irung mancung, irung mancung, kulit bodas, bodas, awak jangkung badan, awak jangkung badan, air resep kan ini, ya, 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 nasar, naon siap puas air di lelewek gitu, sing sadar, hang, hang, mending kumun kan ini tadi pikanya ah, ya mah, siapa diusir, puas ya mana kalau itu. Diusir kuning ini sih ya. Naon sia, mana ka urang mun disikat kuat. Kan mana emas anajan banget goreng, gawe ngusir bajikan. Diusir. Aku wela aku. Banget Kasep diusir. Di jalan diturunkan tinu mobil. Direbut di mobil nangeran. Sing era ya, sing sabarnya. Diusir naon. Tong sok itu kak orang, mana dia pernah ngalasaan orang sih? Oh, kanyawan sih. Siap-siap, tong sok micen. Es? Ayo na, weh katingali si kandung besar. Bahwa mama dia sarwa jemurang sih. Es? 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 Menyepi kaweta. Ayah doi. Ayah doi naon. Bungut Kasep. Bungut Kasep. Gagah. Gagah. Gede wibawa. Gede wibawa. Salingko kanyawan dengan baju. Kanyawan, lain kanyawan, cacak-cacak hidung sih ya. Ya pada mana om Tom? Oh itu tukang salingkuh. Lain tukang pernah. Salingkuh. Salingkuh pagawean, lain pagawean. Lain pagawean. Oh cece. Terima kasih. Oh cece. Itu udah cece mah. Itu tuh. Ya lain gitu. Wow. Iya Kang Diri, iya. Cicing lain gitu. Nawan nah. Itu kan nyawan teh di mana teh nyumu? Mau ada itu. Mau ada itu. Nawan.
ngobrol. Senang banget, senang. Ah, si Tasman. Aya deui, aya deui, aya deui, aya deui. Aya deui si ieu. Naon? Si ieu mah kieu caritana teh dicarekan ku pamajikan. Awas ya, mun salingkuh si Kasih Charlie ceuk mana teh moal abdi mah salingkuhna ge. Abdi mah rasa mana ge kalalaki deui. Leuwih parah siapa Pepeng. Naon siang ngomong leuwih parah? Leuwih parah. Naon emangnya ku naon gitu? Emang salah lah mau resep ke laki siya? Siya lagi bahala resep ke aing siya teh? Siya lagi bahala resep ke aing siya teh? Akui ku siya teh? Woi, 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 naon? Isi kebongkar sadayana. Ayah tuh wanita sejati mah tuh. Tuh, teteh geulis. Tepuk tangan. Tepuk tangan dong buat payung, ajakan ke payung. Eh, teh. Enggak benerul kok dia. Keprok heula atuh mana keprokna? Oh, aduh aja. Anta itu mah abi mah ngaji jeung gelok. Kumaha Kang ieu? Ah gitu, ari teteh mah kan awe sejati. Mohon. Nya. Nya. Aduh. Naon? Nambah. Maha orang mah bisa ngobrol kan? Nggak ngomong serius we atuh. Gitu. Ieu mah ngomentaran ai lalaki bangor ka awe nya wajar. Heeh. Bener. Lalaki salingkuh ka nyahoan wajar. Lain deui we. Lalaki bangor ka awe. Sarua. Ari ieu salingkuh jeung nini-nini ka nyahoan. Lain cari. Nuh ieu teh nuh ieu teh sing nini mah. Kan ari mah beungeut goreng. Tapi pamajikan ga rilis jaba loba. Iya banget kasep, pamajikan hiji, coba di nini, coba di usir. Mikir siapa nasar? Siap! Jika nama kemudian luat, Kang. Iya gitu. Sakatu-sakatu hatu. Jangan gelis. Kumaha kasep. Iya. Iya kan nini-nini. Teret-teret. Tapi memang saya tuh. Tuh si iya mah beda. Jeung nu geulis mah abah ngageter-geterna. Oh mah, urang mah ngajauhanna sieun, urang mah. Gandeng, gandeng sia teh cicing atuh aya bagian aing da moal daekeun mun nurul ka sia. Daekeun ari ka aing. Oh mah daekeun. Ya kitu. Maaf ya Bu Nurul. Aduh meni Bu Nurul atuh ulah. Teteh, teteh. Teh Nurul ya. Teteh. Kan supaya sopan-sopian ceritanya mah. Tuh nyampah sana geus sok ngobrol teh. Saka bro, make lagu nih kan, make lagu nungguyo, ama juta kentar. Aisyah maunya lagu nak itu, kasih lagu dong buat teh. Coba saya minta lagu seminor. Lagu nol? Jarang gonya, gadai. Siapa sok ngagagakeun aing wae jeung awewe, siapa resep pun aing jeung lalaki, teu kan? Makanya iya iya awewe. Manga, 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 manga. Banyak bunga di taman. Cuma satu ku peti. Banyak anak perawan. Cuma Teh Nurul yang cantik. Banyak bunga. Kapan dia malah pun labung awalnya bangkit tu, banyak semua semangka. Penyanyi lain kenaon Kang Charlie dirinya. Oh enggak, orang mah ada kena bodor we. Embung lain teh adil banyak cicing dirinya sok hayang gerak. Orang nyanyi nyanyi. Nyanyi. Nyanyi deui. Orang pake lagu duet. Naon eta terangkana yeuk. Hayu sok. Hayu. Kela sancang dari nu edan, kela terangkan lah hela cina. Lanjut! Orang goyang. Yeah, yeah.
Yang rito mana suarana parlamen parlamente anggawe ati riko malima kumangu singgelut gelusan walang walas iso nyanyi dulu malayo iso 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 duweku wenge iso yang liko Koyo wong Senenge ati Senenge welas Iso Iso nyangriko Tuluslah di klase, walah senyang riko Para mati, anggawe anti riko Malimat ku mandu, simpilu kelesan Kata walah sisan, halo Yang riko, yang riko.
saya cari pacar lagi. Siap. Nah, kita cari pacar lagi. Ini buat pacar, buat Najar. Kelihatannya cocok. Iya. Bu, kadia bu. Ibu kadia. Kadia, kadia naik. Aduh. Kadia lah bu, kadia bu. Naik bu, naik. Yuk, naik lah bu. Ah. Oh. Cocok dengan namanya. Taras Gohan, Taras, Taras. Ibu, saha namina? Tini. Ibu? Ibu Tini. Ibu Tini urang dia? Budisari. Budisari? Mun. Caket tapi dia teh? Oh, caket. Oh, caket. Carogena saha? Carogena Budianto. Hah? Budianto. Budianto. Budianto, mohon. Oh. Damal di mana carogena teh? Supir. Sok joget, ibu joget deh, coba sok joget. Eh. Eh. Musikan, ah, sering joget. Sok ibu sih, ayah ngali goyangnya kumaha cik. Sama, ibu cokono isin-isin. Daya caroget ini, daya caroget, daya. Daya bagus, sok atau enggak goyangnya abu. Sok. Dut dang adut, dangdut adang dut. Ele, asik. Ele. Dut kalapa cina, budak adut tadi calan. Semangat goyang lu cekraut satu. Tuh, goyang lagi yuk. Tangan dut kalapa cina. Buta ala. Aduh. Yeah. Ibu si kraut satu goyang lu si kraut. Asik. Goyang lu. Jogetnya menipu lincah nak, alhamdulillah. Mending nguplek kata adi joget. Ular, kehulah. Neng ngesarua hujanan mas reage. Apa nala jo gratis hujanan mah? Datu hujan mah mayar. Ohang, nyanyi enak. Nyanyi. Nyanyi, sok. Jeng Eca, jeng Eca. Sok tuh. Lain hayang kawin. Kawin. Kawin doi, kawin doi. Iya mah baru kawin. Thank you.
gitu. Kan biasa di kira mamah aiker barang memiti mecan kau inung disagala dijanjikan. Bulan madu di awan biru, tak ada yang mengganggu. Bulan madu di atas pelangi, hanya kita berdua. Memeh jadi kawin segala dijanjikan. Bulan madu di atas pelangi, bulan madu di awan biru. Nges jadi marenes ya teh salingkuh deui. Balain salingkuh. Ya eta mah kan jadi kumanya, jadi terpesona lah kuih. Itu biasa kan politik ieu memeh jadi mah segala dijanjikeun. Eta teh. Nek itu rek ieu geus jadi mah hese ngamprokan. Benar. Samane eta teh politik bajingan. Ngomongnya kawing gitu. Insyaallah, mane politik bajingan. Coba ya, daripada maneh ngawinan wae nu ngora terus dinyinyeri, mending neangan randa kolot. Anu teu boga salaki, anu susah hirupna, anu kudu dijaga kahirupanana. Urang neangan randa kolot di pamajikan. Ayo. Aika kolot mah jadi ibadah, lain nuturkeun hawa nafsu. Bener. Ieu mah nuturkeun gerentes rasa, yen hirup teh ulah aya pamrih. Lamun kawin teu pamrih, kakolot. Kawin teu pamrih mah. Urang neangan rana kolot jeung gojekaneun maneh. Mana tidak? Hese bingung. Aya rana teu boga salaki. Aya rana kolot, rana kolot. Rana kolot. Kolot, randa kolot, randa kolot, randa ini ha, yang itu randa kolot, anu teboga, anu teboga, si bogo kah dia tuh ha, pelaku bogo kah dia tuh, bogo, apa yang dia tuh, sok putar, putar, kelak, aduh, Allah dekali, aduh siap, aduh siap, Allah. Kadek, kadek. Aduh, kadek. Ayo, Allah, ya Robi. Nah, aduh, tinggali. Kepro, kepro. Alhamdulillah. Ayo, kadek. Bu, kersa nikah ka Oha. Nah, ibu teh saha? Eti. Eti? Eti. Eti? Eti gadis jujur. Ari Bu Eti teh lingih di mana? Sukarasa. Balih mana suka hate? Tos lami dikatunkeun ku caroge. Seberapa puluh tahun? 12 tahun. Anyar keni atuh can garing karek dua usuh. Boga budak sabaraha hiji? Hilu. Nu kahiji? Neng Oon. Tapi pinter Neng Oon. Di mana Neng Oon teh? Subang itu kurang di mana di kota tetangga kuring atau nges kawin ke orang ditu nuka dua nges nikah ke orang Bandung nuka tilu nges nikah sadayana hari ibu di ima jeng saha jeng incu yang ngasuh incu incuna nungilu jeng ibu, ibu nungilu jeng incu ngiring ke abdi sadidin tenang ibu. Ai dahar di mana? Ya, kuli gitu. Kuli naon? Kuli nyeuseuh. Aduh, nyeuseuh naon atuh? Andai kata kau ingin mencintai wanita tanpa pamrih. Daripada menikahi yang kaya kemudian dikecewakan. Lebih baik menikahi janda yang sederhana tapi menyakiti. Langsung cocok. Bebek Yanti. Mau Kang kau disesuaikan sama nyasar. Hey, Kang Deddy nawarkan ke Kang Ohang sanes ke abdi. Hah? Kang Deddy nawarkan ke Kang Ohang sanes ke abdi. Mau tidak menikahi ibu aduh. Ini? Mau kalau saya mah kalau emang jodoh mau-mau aja saya. Yakin? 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 Sok saya mau tanya Kang Charlie sama Kang Ohang mau gak sama ibu? Hah? Mau gak?
masalahnya aing mah geus boga. Masalah tapi heeh teh ibu, ibu teh jadi dinten kulinya seuh. Kulinya seuh. Sabaraha kulinya seuh teh sadintenna? 50.000. Unggal dinten? Ya ya dua dinten sakali. Dua dinten sakali lamun teu nyeuseuh. Diawet-awet. Jadi apa saya yang tahu? Ya, ya tekenging. Ah, kulinya seh. Hari nyeseh na digusruk-gusruk itu nganggo mesin cuci. Nganggo mesin cuci. Kangungan saha? Dunungan. Dunungan. Ibu nyuci nganggo mesin cuci dunungan. Ya. Tapi kulina mah nu batur. Nya nu dunungan. Oh, nyeseh na di bumi dunungan. Nyeseh na di bulan sabulan keng sabaraha. Utang tuh udah dua dinten sekali. Jadi 750 paling ge. Cekap di Bandung 750. Tuh. Tuh udah kumaha atur cekap-cekap. Iya, ieu engke wawarungan. Aya 3 juta eta. Beruhan ka Pak Dedi anu kanggo naon atosna? Sahabat di pedesaan. Nah, nah. Ya, warungan. Warungan. Semangat. Sabab tugas pamimpin teh ngarubah rakyat detik supaya hirupna ningkat. Itu. Oke, atuh kadituna tos gaduh warung, ibu beunghar dinikah ku Najar mangga. Ya, semangat terasnya. Sadi dinten tuang di mana tidinya? Biasna enggak galeuh. Cekesan itu sabar liter? Setengah liter dan cekap sareng incu. Setengah liter 5.000. Cekap nya. Ulang apa kada saat ya? Sabar setengah liter. Pas liter 10.000, sakilo 10.000 beas. Jadi dia masak. Sakilo. Heeh diambil mah 8.000. Kembali kabdi. Nya, nya sok mudah-mudahan kenambihan kang wawarungan anak icalana. Amin. Ya Pak Dedi, hatur nuhun ya Pak Dedi. Kabul mamaksaran Pak Dedi. Itu lembut pandingin wasir namun Terima kasih.